Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa uslimi wa iyakum bitaqwallah wa ta'afiri la lakum bihurur a'udhu billahi min ashshaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardh bi samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kita jumat terakhir tapi roja tidak kita kayu kurang terlebat karena Syaban anu mana seorang ulama bahwa tadi roja mangrupikeun tadi menanam benih tadi Syaban mangrupikeun tadi di mana urang memberikan pupuk sasi Ramadan lemes panen hasil tanaman urang sehingga moal mungkin urang biasa panen tapi jadi kawinan geraku lebarkeun heula benih benih oge teh biasa cuul kitu wae mungkin biasa janten tanpa diberi pupuk dirawat cuman jantena bakal awon. Tah kami geus urang Ramadan anu mana kumaha kaulina ku urang sadayana bahwa sasi Ramadan sasi di mana dilipatgandakan amal saleh urang. Malah saking kuliahna Allah nu ngahalangan kana ibadah diantawisna godaan setan, terutama setan disangkang. Sehingga urang jong-jong mulai nunggaganggu dari pihak luar paling kantun ngalawan nafsu. Tapi alhamdulillah insya Allah nyate dina sasi Ramadan urang diwajibkeun saum anu mana saum mangrupikeun cara supaya nafsu urang menjadi lemah terkendali. Saya teh kirang kumaha Allah nyaasa urang atas itu jadinya orang mangpang mungkul segala bentuk ibadah ku orang dilaksanakan namun jadi teh takumah orang kok terang karena pahala ganjaran ibadah di hari Ramadan. Tapi kenapa kadang mungkin orang awal-awalnya semangat pas tadi itu hari itu nama tidak kaki-kaki sebelumnya malah langsung-langsung nyirangan karena kesibukan menghadapi lebaran, sibuk di pasar, sibuk di dapur. Saya dengar kan esanawan tadi teh, orang ngarepkeun panen, tapi orang terkepelakan lah. Saya kasih rojab masih kena ayat terkebis deui, orang kedah leres-leres ngagunakeun kasih kepelakan dia, kasih menebar benih dengan amal-amal soleh. Kita ditunah kasih Syaban orang bakal langkung semangat. Kita ditunah di kasih Ramadan bakal gampil ngalaksanakan itu hal-hal anu kadi tunah di ganjaran ageung. Tapi upami dina kasih Rajab kadi tunah karena Syaban orang ibadah jadi tingkatkan, jangan harap Ramadan orang dipaparinan semangat kalau mang
mengumpul dan kasih heran dalam satu tahun yang sekali-kali anu mana wallahu alam gitu. Ramadan berikutnya orang dipaparinan kena Yusuf atau Nabi itu sehingga kami yang Rasul ngajarkan ke orang salah satu doa rojab sekarang Ramadan teh Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'ban wa balikna Ramadan, ya Allah berkahi abdi sadayana dina istati rojab kudu diberkahkeun dina sakti sya'ban mungkin dibugikeun karena sakti Ramadan. Saya tak komentar sekali. Dengan kalihan, pengemudian ini bahwa ia rojam teh sekedap ini rojam calon ayana ayana kismat terakhir alat terpalu ulama maknanya dengan nama parinan salah satu yang sama di antarisnya sinatan guru itu tempat kismat terakhir rojam katanya menciaka ketika khotbah menuju pas aya dina mimbar dina sakali riwayat mah nuju salis di antara dua khutbah dina sakali riwayat mah dina ketika khotbah nuju khutbah kadua ngaoskeun eta Ahmadur Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammad Rasulullah 75 kali mun biasa, mun biasa apa ieu na? Sakabudirna urang, saya tetep dina sabagina hikmatna yang ngamalkeun sapertos kitu dina taun bejikeun ka rojab berikutna bakal ditebihkeun dina hapatiran kamiskinan teh. Sakumaha krisis ekonomi, krisis moneter ka taun 2022 mah diketetakeun ku Allah di paparinan gitu. Kasugihan bejikeun dina kapakiran. Malah sebenarnya orang mana minatnya salah satu harga. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kata hati mudahnya di barokatuh. Amin. Kami jadinya ada belum pasti. Maka ada tetap bilang apa rupanya. Kami niat ngimantin karena naon-naon kalau diperiksaan cukup kami jemrotin kalau berhubung kami niat kalau mana kami diperiksaan kami niat ternyata alat lagu roh di mojiki juga rojil hati kalau mana sesiasa kalau bayang gitu ku hanya sekedar ngandalkin akal anu terbatas iman sedang ngandalkin iman di antawisnya agar kubur kami diperiksaan nikmat kubur terus Tuhan malaikat ini berkarotan malaikat mencari lagi terus al-ba'du dibangkitin wal-hasri dan dikentolkin wal-fiyah mati sekarang iman dan kenasianan wal-fiyah mati sekarang karena bagi kita sekarang yang iman ke karena kita lawan hari kita dan wa a'rod wa amal yang ibadah alaihim wa ilamuhum jihad jika yang biasima alaihim min khawati na'usofi kita teh mau pikir dipinton ke nana ditinggalin ke nana amal-amal hamba dikawin balik dibikin tangan tunjuk sadaya resama nana bakal ditinggalin ke nana lesbe ke belakang menurut mana dirinya disaksian ke sadaya makhluk dikawin Nabi Adam, zaman Nabi Adam dibikin ke akhir zaman malah disaksian ku sepuh-sepuh orang, ku rengkangan-rengkangan orang, ku citra orang, ku istri orang, ku guru-guru orang, pasti tahu orangnya itu. Tapi ada sebagian dari kami emang, kalau namun nanti, ditutupan hanya anjirnya karena Allah. Wahisab anwa'un wa minhu akhir, wa minhu yakin. Dina palingan hisab, berbentuk-bentuk-bentuk, ayah anu hisabah nanti, sesaat kita, ayah anu hisabah nanti, mudah kita gitu. Rabbana hasibna hisaban yasira. Malah ayat anu lepas hujan itu juga hisab gitu. Dina hadis terakhir ayat 70 ini jalmi umat kanjeng Rasul anu mana lepas kasur dan ada juga hisab. Masing-masing 70 ribu SAT nyanyi faatan 70 ribu deh anu lepas kasur dan juga hisab. Nah, harita
sahabat Sayyidina Utasah ngaji panggil Rasul abdi doakeun hayang biasa lebet kana golongan anu lebet ka surga di 2001 itu Kanjeng Rasul teh angka minggung gitu anjeun termasuk harita para sahabat ngararaki abdi oge abdi oge ya istighfaran gitu anjeun itu ukasa eta dina sapali hisaban anu teh aya nolep lebet ka surga tanpa hisab anu hisabna mudah bisa kan anu paling abuan mah hisaban eta hisaban harta dah harta mah dua nah hisabna teh yang di mana eta harta oge dibalanjakeun kana naon teh maka harta dunia mah halaluhu hisab wa haramuhu hikob dunia mah halal na jantan hisaban haram na jantan siksaan gitu saya pilih gitu kata para wali-wali Allah mah gak doa anak ya gitu upami anjena di paparinan rizki agung teh sedekan nangis teh itu bukti ya teh kita kan desa naon abdi teh sehingga bukti paparinan harta agung tak iya ya sebenarnya tak uli nanya ketika harta di sana ku Allah bukti desa naon abdi teh nah sama kelas-kelas besar itu masalah tak uli nanya ketika di paparinan dilancar dan rizki teh nangis bukti ya teh desa naon abdi sehingga abdi teh menulancar-lancar sehingga bisa heran rizki ah itu masalah itu ya kurang lah nah, tadi itu ya nah hartanya dia gitu insya Allah diniatkan kalau bakal ibadah gitu jadi ya lihat nah paksanya walau salah gitu ternyata hisab terus nanti ya lo terus kalau bet karena kamiat asawabu terus mimankin karena sawab karena ganjaran wa al-jaza alladhi yajzaul mu'min min al-akhirah fa fil akhirah mimma yasuhuhu anu mana sawab atawa ganjaran teh mangrupikeun balesan anu mana balesan eta dipaparihan ka jami-jami anu mukmin di akhirat anu berupa sesuatu anu bisa dinaheun bisa bungaheun bisa gembirayeun wal adzabu ubi mimanten kana adab kana siksaan wa al-uqab siksaan ma yajzaul abd fil akhirah mengrupikan sesuatu anu nasibatkan kenaun seseorang hamba hingga di akhirat wa naru wa sirat wal khawud wa syafa'ah wa jannah wal khulud Allah ta'ala sehingga kalau tadi saya ini orangnya agungnya ngalah terkahut mudah-mudahan di mana Jumat terakhir kasih saja ya orang kaya masih di pasarinan kabertahan di masa kita ya oke di masa kita apa tapi orang kaya masih di dunia di sekolah di cerita Ramadan di kekayaan sehat walafiat dia akan alatkan lagi hal mereka di perintah ada di sinatun ku Allah subhanahu wa ta'ala oke di biasa lebihan naun-naun lalu dilarang ku Allah subhanahu wa ta'ala oke orang kaya doa mudah-mudahan namanya alu-jantan kita-kita harapan terbuang Allah sementara dari ilmu Allah alu-jantan yang abad dan anak abad ya kalau macam ini adalah tinggi hasil dan tinggi lancar oke namanya alu-jantan kali yang kasutah para rapat melanjutkan dijantan kita dunia hantu keterbukaan anu menuju beraman lagi rekan-rekan yang sudah berkenan sehingga kita nonton dulu anu parantos majunan urang sadayana kutu urang wajib urang guru-guru urang ikhwan minal lagi nasabah kumati iman kutu dina salah sayur kutu pengurus mereka terkana ibu almarhum ibu amuhi binti Nuhri ibu na bapak ujian beliau anu tadi wangi malam Jumat dengan Tuhan mudah-mudahan orang jenis di alam kuburnan disambungkan di rahmat Nabi Allah Subhanahu wa ta'ala oke sejelas berdoa kalau pun rapi keturunan kurang mudah-mudahan bisa tentu jangan jangan yang Allah melihat ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadi dunia wa ala kudu dunia kudu salihah wa ila hadara bin Nabi Rasulullah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bisa sambil segera wadah di atas di sayat kabrol fatihah Alhamdulillah ya kan abu dua ya kan abu ini ya kan terakhir laporan atas masjid Al-Fadilah periode 10 Februari sampai dengan 16 Februari 2023
saldo sebelumnya 14.186.000 rupiah, pemasukan 1, sengkeren Jumat 1.171.000, pengeluaran rutin Jumat 250, pengajian takbir 150.000, pembelian sabun cuci 8.500, saldo akhir 14.954.500 rupiah. Jaga kumulus sayuran Nusafiro. Apunten, akhirul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
الحمد لله الذي جعل شهر رجب من الشهور الحرام
وفرض علينا الصلوات الخمس كل يوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. حاضرين dan jemaah yang mulia, puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kepada kita nikmat terutama nikmat iman dan Islam. Selawat dan salam semoga tetap terlimpah pada baginda alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, tabi'in, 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 dan kepada kita semua. Seperti berwasiat, marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala perintahnya dan menjauhi larangannya. Hadirin sidang jemaah yang mulia, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Isra ayat 1: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Artinya Maha Suci Allah, artinya Maha Suci Allah anu parantosna Israfil sahabatna dina waktu ini Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa anu kami Allah barokahkeun sakeudeungna supaya kami ningaliteun ka Anjeun sebagianna, supaya kami ningaliteun ka Anjeun sebagian dina tanda-tanda kekuasaan kami satemena mantena Allah anu maha ngadamu sareng anu maha nyaksieun. Quran surat Al-Isra ayat 7. Isra hartosna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimangkatkeun dina hiji wengi di Masjidil Haram di Mekah ka Masjidil Aqsa di Palestina. Mangrupa tetap satu acana ngalaksanakeun mihrad. Salajengna di Masjidil Aqsa ngalaksanakeun mihrad ngandung harta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikaitkeun kalami dugi ka hiji tempat anu namina Sidratul Muntaha. Anapon ari Sidratul Muntaha nyaeta watak antara alam anu luhur jeung alam anu handap, bumi, bulan, panonpoe jeung sadayana bentang-bentang, oge sadayana planet ayana di alam anu handap. Sebenteun alam anu luhur anu di luar nyata bintang jeung planet disebutna alam luhur. Sidratul Muntaha nyata Baitul Mahmur atau Lauh Mahfuz, surga besar tempatnya ayah di alam anu. Allah Subhanahu wa taala oge ngadawu dina surat An-Najm ayat 7. Dugi ka ayat 11. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Wa huwa fil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qawba qalsayn aw hajha fa awha ila abdihi ma awha ma tajabal tu'adu ma ro'ah.
jeman kena dinawatos eta aja usik anluhur lajeng man kena nyatetan lajeng dibakarinan dituduh mangka antara panduana aya di antara dua bukur anak sama atau lalu dibeses mangka man kena mapalin wakyu kakang bakna naon amin wakyu kena man kena hingga pernah bohong karena naon amin tinggalikna Quran Surat An-Najm ayat 7 bunyi ayat 11. Hadirin sidang Jum'ah rahimakumullah. Imam Bukhari ngadadarkeun perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina kasimpulanna sapertos kieu. Dina hiji waktu Nabi nuju pulan di taman. Lajeng tumping malaikat ngaluarkeun ati Nabi ras diumbah lajen matalinan emas salayan dikiruhan ku iman salajena ati nabi diri sedih samsina sabada eta nabi ngalaksanakeun perjalanan Isra diantir ku malaikat Jibril dugi ka Masjidil Aqsa di Palestina idina anjeunanna dilajengkeun Mi'raj tegasna dinaikkeun dugi ka langit dunia Nabi dia, Nabi Katepan, sarang Nabi Adam alaihi salam. Jibril nepangkeun yen Adam teh ramana ti para nabi. Jibril nuhunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad, supados ngucapkeun salam ka Kanjeng Nabi Adam. Lanjeng Nabi Adam ngucapkeun salam. Lanjeng Nabi Muhammad ngucapkeun salam ka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Sawangsuna Nabi Adam itu ngawalan salam katan di Nabi Muhammad. Lajen perjalanan diteraskan naik dari kalangan anu kadua. Di dia Nabi Patepang sama Nabi Yahya, oge Nabi Isa alaihi salam. Di langit katilu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepang sama Nabi Yusuf. Di langit kaopat Nabi tepang sama Nabi Idris. Di langit anu kalima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepang sareng Nabi Harun di langit anu kajenet Kanjeng Nabi Muhammad tepang sareng Nabi Musa alaihi salam Nabi Musa nangis margi Nabi Muhammad nagaduhan umat anu seueur pisan lebet sakawarga langkung seueur si umat Nabi Musa ku anjeun hadirna di langit katujuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam patepang sareng Nabi Ibrahim alaihi salam saparantos kitu Kanjeng Nabi Muhammad lajeng ka Sidratul Muntaha nyaeta tempat Nabi munajat ka Allah Subhanahu wa taala lajeng naik ka Baitul Mahmur di dieu Kanjeng Nabi Muhammad patepang sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala nyadi awak kharita Allah Subhanahu wa taala mapalin kawajiban katan jeung Nabi Muhammad supaya ngalaksanakeun salat fardu anu lima waktu. Hadirin sidang Jumat yang anu mulia, sapertos kitu cintetna perjalanan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala mangrupi Isra kan Mi'raj. Salajengna urang sadaya tiasa narik kesimpulan yang Allah Subhanahu wa taala maparin penghormatan secara khusus kana diurang sugalan ngangkir anjeuna oge peristiwa ieu tekantos dipaparinkeun kana nabi anu sateuacana oge tekantos dipaparinkeun ka para malaikat salajengna urang sadaya ningali kumaha para nabi nutupayun mangrupakeun karena hormat oge kita memang tangan tengah mangrupa hiji panyanjung anu katidak tukang nyuhur ajeuna urang sadaya mangrupa umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanes ngumpul eus ka anjeuna tapi langsung kukutu tiasa tangis kaimanan yang Kanjeng Nabi Muhammad mangrupa nabi akhir zaman sareng anu nyampurnakeun ajaran sadaya para nabi sateuacana sarta moal aya deui nabi saat nabi urang nyatakan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allah Subhanahu wa taala ngadawi al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum nikmati wa raditu lakum al-islam dina. Dina poe ieu kami Allah nyampurnakeun pikeun anjeun agama anjeun jeung geus kami tutupkeun pikeun anjeun nikmat kami jeung ridho Islam dari agama pikeun anjeun. Quran surat Al-Maidah ayat 1. Mugia urang sadayana dan berumat anu salawatna mikatin ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalayan ngabungkeun sarana mulyakeun mantenna sarta biasa ngalaksanakeun kana naon-naon anu diuswahkeun kumantenna. Mugia impiakan pepan ngalaksanakeun salat anu lima waktu ditambahan ibadah-ibadah anu sanesna mangrupa wangun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala malah mandar malamet tina azab siksa anu katidak tulisna oge miharep dilebetkeun ka warga Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصدقوا بالخير والحمد وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد يا وجهنا وجهنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah hamdan jazilan katsiran kama aman asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irdhoan liman jahadat jiwa kafara wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaqi wal basar. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil amin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ma sahbihil jurur kaya ayuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'lamu anna allaha yuhibbul muttaqin wa anna allaha qad amarana bil amri badaa min nafsi wa tanadu malaikatu kudusi wa qala ta'ala wa lam yajal qa'ilan alima inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina muhammad wa 'ala ali sayyidina muhammad kama shallaita 'ala sayyidina ibrahim wa 'ala ali sayyidina ibrahim wa barik 'ala sayyidina muhammad wa 'ala ali sayyidina muhammad kama barakta 'ala sayyidina ibrahim wa 'ala ali sayyidina ibrahim fil 'alamin innaka hamidun majid. Wa radallahumma 'ala al-khulafa'i arba'ati ar-rasulin Sayyidina Abu Bakr Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah wa radhiyallahu anhum. Wa an ba'diyati shahabati al-ansarati al-kiram Sayyidina Sa'ad wa Sa'ni wa Talha wa Zubair bin Awam wa Abdurrahman bin Auf wa Ubaidah bin Mujar radhiyallahu anhum wa an qurbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan jami'an dari wajah at-tahirah sayyidiyatihi ajma'in wa ana ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat ya qadiyal hajat ya rabbal alamin. Allahumma salimna wal muslimina wa aqina wal muslimina wa aqina wa iyyahum min sharri ma sawwa bihi wa min bayyi'ihima wa fitnatihima wa min sharri hadzal zaman wa sharri akhirihi wa min kulli hasadin wa jawrin wa min kulli kufarin wal munafiqin wal jahilin wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah, Allah yang mulia adil dan bijaksana. Dari kalbu kurba yang hadir pada yang mungkar wal bai. Yang hukum lala pun ada karena mula dikurung Allah akbar. Astagfirullah lini walakum. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الذي على الصلاة الذي على الهدى قل قائل السلام قل قائل السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله La ilaha illallah. Sawu cukupakun kalimat nafsi atas cukupin tanam salam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير مغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى فنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح ما تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشئة عاملة ناسبة
تصلى نارا خالية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف انسبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيؤلفه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحية للبركة لله Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah La ilaha illallah wa allahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad la ilaha illallah wa allahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad La ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas syarri waswasi khannas alladzi yuwaswisu fi shuduril nas minal jinnati wan nas Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina syafina karimina wa zikrina wa maulana Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabati Rasulullah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan wa ni'amah wa syafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sulthanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubi ya mu'id ya wadud. Agnuni li halalika an haramika bita'atika amma siyatika wa bifadlika amman siwak Allahumma ya ghani ya hamid ya mubi ya mu'id ya wadud Agnuni li halalika an haramika bita'atika amma siyatika wa bifadlika amman siwak Allahumma ya ghani ya hamid ya mubi ya mu'id ya wadud Agnuni li halalika an haramika bita'atika amma siyatika wa bifadlika amman siwak Allahumma ya ghani ya hamid ya mubi ya mu'id ya wadud azmini bi halalika haramika
wabita'atika ma'siyatika wabifadlika amanti wa rabbi firli wali walidayya warhamkuma kama rabbayani shaghira fabija'ani mukima sholata min zurriyati rabbana wa taqabba du'a rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina وَجُرِيَّتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا اللَّهُمَّ رَبَّنَا اجْعَلْنَا وَأَهْلَنَا وَأَوْلَادَنَا مِنْ أَهْلِ الْعِلْمِ وَخَيْرٍ مِنْ أَهْلِ الْقُرْآنِ وَلَا تَجْعَلْنَا وَإِيَّاهُمْ مِنْ أَهْلِ الشَّرِّ وَخَيْرٍ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ Allahumma inna nas'aluka an tarzuqan rizqan halalan wa fi'an tayyiban li jari masafatin wala dairin wala nasabin inna ta'ala kulli syai'in qadir Allahumma rabbana la tada'alana zamban illa gafarta wala hamman illa farajata wala dainan illa qadaita wala hajatan min hawaiji dunia al-akhirah illa qadaita bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma alif baina kulubina wa asidata bainina wahdina subulat salam wa najina minadzulimati ila nur wa janibna lapawahi sama do'aru minha wa mabaton Allahumma barik lana fi asmaina wa abdulkorina wa kulubina wa juwajina wa juriyatina wa tub'alayna inna ta'amkat tawabur rahim Allahumma aslih lana dinana alazi wa ismatu amrina wa aslih lana dunyana alati fiha ma'asuna wa aslih lana akhiratana alati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadata lana fi kulli khair waj'alil mauta rahata lana min kulli syarr rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wa ansurna lal qaumil kafirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim.
Thank you.